Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah hidup sadayana waktu firman tepang sareng Bapak dina pangajaran bahasa Sunda. Bapak bade ngadukeun babua ngeunaan kaulinan barudak dina lawungan anu kahiji. Anging sateacana mana urang ngadua heula mugi samono piharep hidup sadayana dipasang ku Allah kacerdasan kapahaman kalian umat-umat manfaat kegiatan bekal keur kebahagiaan dina kehidupan urang dunia sareng akhirat. Ngadua mangga urang dikawitan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Salajengna sateacan Bapak naraskeun kana materi pangajaran dina bab kadua ngeunaan kaulinan barudak pergi kuliah ka uninga perkawis kompetensi inti 3.2 mengidentifikasi jenis, ragam atau varian istilah dan prosedur kaulinan barudak dengan memperhatikan fungsi sosial, struktur teks dan aspek kebahasaan. 4.2 mendemonstrasikan jenis, ragam atau varian dan prosedur kaulinan barudak melalui pengamatan langsung dari berbagai media dengan memperhatikan fungsi sosial, struktur teks dan aspek kebahasaan. Selanjutnya indikator 3.2.1 menuliskan ragam kaulinan barudak sesuai kaidah-kaidah. 3.2.2 menuliskan istilah-istilah kaulinan barudak sesuai kaidah-kaidah. Atuh salajengna tujuan pembelajaran 3.2.1 menuliskan 4 ragam kaulinan barudak dengan tepat dan penuh percaya diri. 3.2.2 menuliskan 4 kaulinan barudak dengan tepat dan penuh percaya diri. Pengertian hidup tangtu kacida dalitna jeung game modern nu aya dina ponsel PS atau game online. Padahal teu eutik kaulinan tradisional Sunda anu kacida dipikaresep atawa anu kacida pikarsepeunana. Boh bari dikawikeun atawa kaulinan wungkul. Boh anu sifatna hiburan jeung nu di jero ngandung unsur kompetensi. Cebi ku hidap kitanan ieu gambar kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima jeung kagenep. Tangtu hidup fungsi ngalaman ulin seperti anu digambarkan di luhur ieu. Atawa pandan di dieu seperti anu digambarkan di luhur ieu kan. Tapi seperti hidup perlu dititenan. Atuh salajengna cobi titenan gambar
Sebelumnya perhatikan dari gambar di anak ieu. Gambar kahiji, kadua, katilu, kaopat. Jadi kaasupana nyata ka ulina. Atuh salajengna di dieu anu lagi ku hidup ka uningan tantos tadi oge dilihatkeun aya anu kantos ngalaman karena ayana ieu gambar anu Bapa di kuningakeun ka hidayah. Salajengna oge di dieu aya gambar tali timba keur tina antos hidup tos uninganya ternyata nu dianggo dina layangan itu aya centang yang biasa kudu dianggo dina main kaleci aya jaganya jaga ieu mempertahankan untuk nanti itu bisi eta musuh teh asupan jeung aya kalam nyata nyentangnya karena kaleci atau aya gunung ya bener sami sareng teh bendana sareng congkaknya eta bena mesti deui bena jeung sajabana kaulinan barudak. Taya oge aya rupa-rupa kaulinan gambar kahiji jalah, gambar kadua engkrang, nomor katilu lang layangan, kaopat main kaleci, kalima belken, atuh ka indepna nyata aya congkak. Salajengna atuh kangge ringkesan atau kesimpulan tina materi anu Bapak dibagikeun kawis kawinan barudak. Kawinan barudak teh mangrupa kawinan tradisional anu dipetakeun boh bari kakalihan atawa teu. Boh nu kaasup hiburan atawa kompetisi. Atuh rupa-rupa kawinan barudak teh diantarana oray-orayan, kucing sumput, galah, layangan, main kaleci, egrang, jeung sajabana saja. Kulantaran dina kaulinan barudak teh aya unsur hiburanana, kukituna kawinan barudak sok pada mikaresep. Kiwari eta kaulinan teh geus langkah dipetakeun ku barudak zaman kiwari. Sababna dianggap geus jadul atawa tinggalin zaman. Malah zaman kiwari mah aya nu teu apal kana rupa-rupa kaulinan barudak kasebut. Tapi urang bisa ningali rupa-rupa kaulinan barudak jeung cara metakeunana tina internet. Kahidup sadayana ku Bapak di pekaheman rupina sementawis sakitu heula ieu pangajaran basa Sunda ngeunaan kaulinan barudak anu tiasa ku Bapak digugikeun panginten ti acan Bapak masihan tugas mangga kitenan wae gambar-gambar tadi oge hidup supados tiasa jadi praktekeun margi ke aya tugas kangge praktekeun eta kaulinan sok sareng rerencangan hidup biasa atuh ternyata petakeun eta kaulinan akhirna rupina mangga urang tahu syukur ka Allah dina den ieu urang tiasa diajar urang sami-sami tutup maos doa akhir majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.